Ulah tepung heh. Lain, urang nyokot keju. Oh, keju. Keju. Urang tepung. Nah, taruh tepung. Wes sarua. Nya. Sepi euy. Nya. Sepi. Nyawa teh. Nah, sepi. Soalnya si juragan micetna eueuh. Heeh, liburan cenah. Liburan di alam. Anger anjing riweuh. Anger sih mah riweuh anjing nya. Riweuh sih mun aya nyanyatuan kitu nya. Nya. Gerak gerak gerak. Ayeuna tahun sabaraha? Hah? Tahun sabaraha ayeuna? Oh, rek jadi warlock di dinya. Nyekrol cenah. 2021. Oh, pantes setelannya beda. Malah kayak lengan panjang ayeuna mah euy. Saya sekarang sudah resmi kemarin diangkat sebagai duta. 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 Tong dilanjutkeun deui atuh da tengah sponsor. Aing nyaho duta naon? Duta dangdut. Nya. Duta dangdut. Dia juga saya. Juga saya kali. Jadi gitu tuh gini. Gitu apa tuh nu di sisi pantai lagi gitu nyanyi. Pama ai pama. Sama aku. Oh, tadi kita. Aduh. Ya kita doakan lah. Kita doakan. Setelah juga penyanyi rap dia geus. Anjing rap goblok. Rap. Outlaw. Nah? Outcast. Outcast anjing. Outcast. Outcast. Jadi mana nama? Aki gogoy. Oh, geus ngolotan. Ngolotan 2002 hiji ngolotan. Sarua ge batu. Ya kumaha itu corona naon atuh? Lain batuk pencapaian. Oh, batuk pencapaian. Jadi kudu diatur. Kode maksudnya kode, kode. Kode keras. Kieu cair. Cair iya. Belum. Tah ku eta belumna eta. Nya tanda tanyana loba eta. Berat. Anjing, berat. Asik ya. Berat. Bisa make ieu teh naon? Tenet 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 tenet. Anjing, Wario Luigi. Wario hoyong Luigi goblok. Main saha? Teu make topi. Jin kuya-kuya. Jin kuya-kuya. Kan Luigi make topi hejo so. Sarua sih kakinya. Hejo topina. Oh, kieu tapi hejo. Oh, tinggalin tadi di jemuran. Tapi eta asa lambang hejo eta dina baju naon teh sombong gitu. Wis tas baju baru. Abong 2002 hiji nya barunya. Iya. Tahun baru baju baru. Baju baru, celana baru, semua baru. Ya. Boleh lah. Kirain yang bawa baju baru gitu. Nah, belum ada. Oh, acan ya? Belum ada awang-awang. Pokoknya 2021 bajunya nanti yang akan datang itu adalah tit. Ya. Di Gunung Halu. Ya. Tempatnya ya, alamatnya ya di Gunung Halu. Ah, baju kan, baju kesundaan. Kayak pangsi. Kayak pangsi. Kayak pangsi kabeh. Hah. Hah. Selamat datang di Yin Yang Channel. Ya, langsung keluar seru teh. Buah. Wah, geus moe gelo ya ya. Itu ieu teh perjalanannya. Perjalanan. Bener teh. Yin Yang teh geus geus berapa tahun? Sakitu. Satahun. Satahun gitu? Satahun nanti. Kan 2020, ini 2021 geus satahun. Satahun kurang sih mah. Kurang ya? Geus kain kalkulator lah, kalkulator lah. Asa teu kudu lah, geus. Hah? Teu kudu. Ya sangeunaheun leungeun ka dieu. Handphone anyar. Emang kan HP. Ya. Merek AC dipake anjing. Hah? Merek AC. Naon? Ya. Menyamankan satu keluarga. Sejuk. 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 Aduh. Geus we cut we. Ya V60. Hah? V60. Aya di-cut sia. Aya geus lila unu komen. Oh. Aya. Kamar sia eta? Oh. Hah? Cek aing oge ulah ulin ka pantai. Bisa balik pan? Heeh, teu bisa balik terus diculik. Ya. Ku saha? Ku jin. Lain. Hah? Aquaman. Aquaman. Aduh uruk atuh sia teh. Mana teu apa? Hah? Kalau misalkan ada tumbuh-tumbuhan yang kayak gini, harus dibakar tengahnya. Biar? Jadi janda bolong. Mahal. Oh, ih, itu kaduruk atuh sia teh. Ih, tahun 2020 kamari teh nya. Janda bolong teh rame. Di Padog sia. Juri gitu teh. Kriminal paling tinggi. Juri. Lain juri. Nah, mana? Iya, tumbuh-tumbuhan daun. Ngaranna janda bolong. Ngaranna janda bolong. Oh. Barolong di Padog anjing ku batur dijual deui. Mahal, Bor. 15 juta. Si tetanggalna teh. Heeh, motor di dinya nu sanek eleh. Lumayan mek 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 gitu nanti gini. Mek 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 ngebul aja di tukang. Ah itu nanya ke si Denis teh, "Nis, ini ka mana?" Ka tambal ban. Aduh. Mun meuli motor teh jeung ditambal-tambalna atuh anjing, gula dikempesan saiki anjing. Sapoe eta aing aya 4 kali nambal ban. Ya anjing. Tah eta gara-gara eta nu diduluk tah tadi teh. Tah. Bolong. Kudu neangan tumbuh-tumbuhan ka kieu di bolongan. Kudu kieu modelna. Nya kudu kieu. Tah, model di tukang ieu barolong bu. Heeh. Nya, di bolongan. Bolongan. Oh, eta eta eta. Tah, eta bener. Eta barolong. Janda bolong eta teh. Ngaranna teh. Nya. Mahal. Mahal, Bor. Pedah? Khasiatna naon khasiatna? Oh, khasiat emang iya we, nah, hiasan. Oh. Oh, iya tren, tren. Jiga nu keur eta teh nah, trenna teh. Sepeda. Gelombang cinta. Bunga gelombang cinta bener teh. Wah, aya. Ieu kru hirupna lila anjing. Ya. Ya. Ini leuwih kolot ti aing-aing ya. Kolot. Kolot. Daun naon gelombang cinta. Gelombang cinta. Aing mah nya ngadenge. Aing biasa dengan gelombang teh radio gitu kan FM AM gelombang cinta. Aing mah judul film Any Arrow. Wah, Any Arrow apa tuh? Ya. Any Arrow ya legend eta mah. Mas ya, Bro. Berarti aing leuwih kolot atuh anjing. 6.200.000. Naonna? Any Arrow. Knalpot, knalpot racing. Kamari aya kejadian nu talakolan teh knalpot. Oh, Sunmori. Sunmori. Untung aing geus, untung aing geus, untung aing geus. Nah, aing mah aing teu ngarti. Aing teu ngarti eta nu takolan eta nya knalpot tujuanna naon coba? Nyeme ruksak kami beuki semer soalna. Lain, kuduna ngadatangan nu nyeunah anjing, lain nu makena anjing. Bener teu? Ya, kuduna ngadatangan nu nyeunah lain nu makena. Anu nyeunah saha teu nyaho. Gitu. Ah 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 gitu. Aya. Ontrog, diontrog. Naon? Knalpot gitu. Cadas, cadas. Ahmad Yani geuning belah kanan. Heeh, eta Tukang las eta mah. Lain. Besi. HRS. Eta hiji. Ya, terus naon teh ngaranna? Jadi teh. Iya, Sinko, lain Sinko eta mah ban anjing. Sinko naon? Suki, Suki. Sutko, Suki, Sutko. Suki. Sugi. Oh, Sugigi. Ah, asa teu nepi ieu dahareun anjing lila. Anjing minta oplos, Bor. Minta oplos asal lila di ditu wae Kan kopi teh. Asap iya ya gorengan. Heeh. Heula tuh geura heula. Kopi. Gosok atuh, gosok atuh. Kopi disajikan dengan gorengan. Kalau kopi. Mana kopina hei. Ini V60. Ini mah teh manis. Oh, teh manis. Lila teh asup. Kalau teh inisiatif euy nu kieu teh nya. Tah, ieu jelema nu moal maju teh nu kieu. Kudu dikeroan we. Ah, diikuti wae. Aduh, urang ieu euy. Aduh, urang teh teu meunang ieu teh. Lan mun tarigu teh ulah dibere mun aya si ieu teh. Nah, si mah diberena mecin we. Eta mah amis. Heueuh. Amis aya tepungan jadi kieu anggeurna boloho. Dibere mecin leuwih boloho. Menyambut 2021 harus dengan yang manis. Pisang goreng. Hidupnya manis. Tah, jangan pisang goreng ini. Tah, cek saha manis aing nanya. Cek saha manis aing nanya. Si dahar. Eta si manis-manis wae. Si manis jembatan Ancol. Ya. Pan geus di ayam. Amis ya. Anjing geus diheula goblok. Ieu banyak anjing. Iya, memang. Ya. Lapar ah. Henteu, urang dahar bieu kan. Ya. Ya. Aing yang mah. Oh, iya. Sia sejak ira make stocking anjing. Iya, iya. Siang asa gendut ya. Nya gendut. Nya. Iya. Lain. 2021 teh aya naon ieu? Lain. Kamari teh pas tahun baruan, eueuh eueuh chatting. Eueuh naon jempling we anjing. Ternyata anjing. Ieu mah chemistry ya chemistry. Chemistry. Aing curiga nyieun budak anyar ieu mah. Ya. Adonan yogurt teh yogurt. Mi, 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 I love you cenah. 2020 teh rea tragedi. Micin, micin ya. Oh, micin. Micin sial. Goblok gitu sih. Oh, micin kanyaah, micin, Kanyaah. oh, micin kanyaah. Aing diusir nya. Bener tuh. 2020. Oh. Itu suara hati istri teh geuning anjing. Iya. Ku menangis teh tanya heuh. Terus ieu sarua. Nah, kudu kitu atuh. Pas lu hirup. Sok teruskeun eh. Ieu nya, ieu mah review, review ya, review. Iya, review. Review ya. Review aing diusir. Aing ditelepon ku si ieu anjing nya. Diajakan dia yin yang go anjing anjing. Ah. Ternyata aing diusir. Sare di imah ieu. Oh. Di sofa panjang oh. Baru itu bari cai bodas, Bor. Emang teganya. Oh, geus tarik, geus tarik. Geus nginum we heula, meh bebana lepas anjing. Bobo anjing di bumi, di kamar anjing. Aing teu sadiakeun cai bodas, Bor. Pora anjing. Tega siang. Pora. Apa tuh WC nu digigir apa? Apa apa apa. Nu aya tulisan ini denda nu kali Siang. Oh, kalau sih anjing. Ayo, ayo tulisan Oh. tanda tangan Oh. dari KE. Ketua DKM. Udah tentang ketua DKM. Udah udah. Dot dot. Kebakar. Poe eta cai galon beak. Pakai naon? Cai kerang anjing. Aing nginum cai eta can can hudang. Jekuna hudang. Geus eta. Oh. Terus naon deui? Terus aing diusir. Eh, eta mah geus nya, geus nya. Geus. Terus ieu teh nih, Salingkuh. Selingkuh di mana goblok? Selingkuh selingkuh sia teh. Anu diontrok teh ya. Oh. Oh si Sari. Oh. Oh, si Sari nu di ditu nu dago anjing. Iya. Review eta anjing. Kan maneh oge dijewer maneh heula anjing. Eh, urang heula gitu. Maneh heula. Siang. Nu make baju beureum teh geuning nu ngacengkang. Oh, iya. Eh, nu make baju beureum nu ngacengkang teh geuning. Eta asa dosanya. Heuh nya. Asa dosa. Asa dosa. Pawana aing teh ningali. Heeh, dia asa dosa gitu. Heeh, jadi Ningali. ningali heuh eta. Kurang sirik kuat ditahan. Heeh. Padahal Oh, tapi oh. nyawak wow. Nyawak wow. Kemana? Nanti. Mainnya kemana? Ka Garut cenah. Nyeun deui ieu naon? Klen. Lotek, lotek, lotek. Weh, di ya. Terus urang pas datang aya si Sari 2 teh di ieu. Eh, kumaha tah? Eta aing dijewer anjing pamajikan aing. Lain siang. Urang. Dua. Nu dua mah masih urang. ieu. Nu sisa eta teh. Anu kembar teh anu ada nya. Heeh. Jual kembar. Oh, lain. Nu jual kembar. Saridona. Heeh, Saridona eta. Eta teu pararuguh urang. Teu pararuguh. Emang nge-review-nya, Nya, ceritanya, bener tuh. Bari ngobrol teh bari ningali ieu pan nya bebelawakan. Oh. Oh, sioge anjing ngeunaheun. Heeh, teu pararuguh cek Oh, urang teh. Tapi ya enjoy we. Oh. Da tuntutan. Terus 2020 teh rea endorse-nya Ya. Kacepanon. Urang teu kawadahan eta. Eta wardrobe Baju teu kawadahan. Wardrobe. Nya wardrobe. Oh, baju segala macam. Wah, Teu tanda Pokokna- tangan, tanda tangan bisa gambreng urang geus. Wah, urang nunggu tanda tangan manjang nu ponok, nu kaluhur, nu kahandap. Loba tanda tangan. Sehingga bisa ngerokok sorangan anjing rokokna mana? Hai, iya ngeunaheun. 2020. Ah, Naon deui nya? 2002 hiji. Areupna kumaha? Eh, kosong anjing. Kosong. Rokok ka aing ya. Sponsor anjing. Ya, oh, ditungguan anjing di episode pertama ya. Eueuh anjing ya. Ayo eueuh. Eueuh, meuli sorangan nya anjing. Eueuh nu asup anjing. Oh, Heeh. rodat anjing nya. Heeh. Ditungguan itu nepikeun ka tahun 2021. Lain nu ieu. Nu mana? Oh, MLD. Nu sebelah. Nu MLD. Apa tuh MLD? Apa tuh? Apa? Apa? Milad. Kepanjangannya apa? Milad. Bukan milad. Enggak. Main lidah Eh, gitu. Siga nu hayang narasumber di awewe. Hah? Siga hayang narasumber awewe deui. Ulah, ulah, ulah. Piom, piom, piom. Terus 2020 panggih jeung sebagai Oh, nya. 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 Yo, yo, Oh, yo. ya. Oh, nu mohak. Mohak kurang. Terus saya awewe duaan nya sebagai pembalap motor jeung sebagai host terkenal. Tukang nge-gymnya. Tah, nu you know, aya tulisan Norton dari Norton Norton Triumph. Norton, Norton. Norton. Wow. Karbona badak gitu. Tah, di antara kabeh awewe nu geus tampil di ieu nya, upak pilih nu mana? Urang milih nu ngajewer aing. Kan eueuh teu tampil di ieu nya. Ieu mah Bor. Ah ya Bor. Ieu mah bicara ieu, si anjing di bawah ieu wae. Nu mana? Bicara Nu mana? Udah. Bintang tamu. Bintang tamu Teu aing aing mah teu milih bintang tamu. Aing mah milih nu nyewer aing. Karena lamun eta teu dibahas, isuk ieu nanyakeun nih tayangan ieu. Oh, aing teh dibahas anjing. Mesti jewer gitu cenah. Aing teu. Jawabanna geus jauh itu mah. Naon? Siapa? Mun kabongkar eta anjing. Kabongkar naon? Jardin. Boh. Eta mah gara-gara si Hendra. Kol. Beres ulang anjing nyeri goblok. Calaca pas ka irung teu ngeunaheun. Berat. Panas. Oh. Mang. Ningali album sukunan mah harga 14.000 tadi kaluhurkeun mang 2020. Anjing. Nya. Gojek eta mah nya. Ai manehna ieu naon? Terapi lauk teh geuning. Terapi lauk. Terapi. Aya carita, aya carita. Eta aya carita. Salah satu kru urang nya eta ieu terjebak di alam cupang. Oh, bener. Oh, tuh sih itu tuh. Terjebak di alam cupang. Goblok aing. Geus sabaraha ieu akhirnya mah dijual anjing anger dua. Baru can jadi. Oh. Nanti nanti. Eta sumput tepung. Enjoy we. Geus cager atuh. Mun teu meunang aing kieu bebas gitu. Sia sebelah lila eta mah anjing kejadian nu tikus ruk mah. Abang-abang TKT euy. Tapak tah. Tapak goblok. Pake salep ieu teh naon? Jambuk. Jambuk. Jangan ditato aja mah. Aing aing dulu ditato siapa ya? Pakai jambuk mana anjing? Nya kuduna. Tapi terjadi. Tah. Oh. 2002 ieu nya. Keula, keula. Di tahun 2020 teh nya. Nanti nanti nanti. Di tahun 2020 itu banyak yang memberikan kita support tempat, ya, sponsor, kacamata, baju segala macam lah ya. Salah satunya di tempat ini. Ya. Cuman ini Yunamu. Yunamu, kita bertamu. Jadi selalu fresh. Sebelum kita rumek, kita fresh dulu. Ya. Rumek anjing dah sok. Oke, berikutnya rumek. 2002 anjing. Dengan kamera anjing. Itu menang kata anjing. Oh iya, boleh boleh boleh. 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 Itu mah gini. Ah, kita bener. Kita dapat ini teguran. Teguran nah, ya. Kita komenan. Iya, kita dapat komenan, dapat teguran. Itu tolong sana gogoknya dikurangin misalnya. Ya. Berarti kita tahun nah, kita mah 2021 bukan dari semenjak episode pertama sampai terakhir nggak ada ngebut gogok. Mana pernah nyebut gogok? Nggak ada. Anjing paling kayak. Ditegas ke. Kan beda tuh. Iya beda. Cuman ya. Kita kedepannya kita akan membahas kancing coplok. Oh. Gitu aja. Biar enak dah. Kancing coplok. Lain janda bolong. Wah enak. Tuh, urang teu meunang atmosferna janda bolong mah ieu ngarang anjing ngarang. Janda bolong naon eueuh? Ih, tengasaan pundi-pundi rupiahna teu janda bolong. Ah, 2020. Maneh? 2020 teh kan asepnya benar tuh. Oh, aing sepedahan. Asep. Oh, tapi hiji anu berkesan ke urang selama syuting 2020, naon sih? Hiji we urang, aing nu paling berkesan. Anu bandar knalpot teh mana? Sadakeling. Anu Sadakeling teh, Bang. Si Desi. Ah, heeh. Si Desi. Apa, Desi? Jeung si gede di sisi. Jeung si sa si yang satu kan? Ya, ya, personilna Cowboy Junior. Heeh. Ah, Bisma, Bisma. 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 Eta TKB cerita 2020 teh itu yang paling berkesan. Kurang. Tapi urang nu berkesan mah naon cik? Di Hawe. Anjing Oh, kaliwat eta eta. Diusir anjing. Di imah alien. Utah. Aslinya? Asli. Tapi aing teu ningali utahna. Nya tuh. Oh, oh. Di imah alien eta. Di imah alien. Alien workshop. Alien junk food. Alien workshop naon? Carana. Carana. Tahun 80. Tah KB tak kru KB. Oh nya, oh nu teu sadarnya. Oh nu sadar ya. Oh nu sadar, teu sadar kabeh. Nepikeun ka di blacklist. Ieu mah curhat ya we anjing nya. Nya. Kudu dibahas Jadi anjing nya. 2020 teh perjalanan urang geus loba Bor cerita. Tapi aya nu leuwih berkesan deui. Di raw type. Raw type teh mah. Oh, Nu sebagai nyieun jaket eta Erick Presiden. Oh, Heeh. Teu kudu disebut presiden mah da aing presiden mana presiden. Heeh. Aing presiden klub aing nya. Nya. Yuk Presiden di klub aing. Naon? Wah, ayo callingan gawean ieu mah aing rasa. Budak anjing asup ieu sabelah si ceuli, sabelah we ceuli. Ieu anjing panas. Tarigu. Heeh. Sia mah kitu euy kebiasaan anjing. Ieu aing mah request ya. 2002 hiji. 2002 hiji. Ya. Untuk semua ya. Itu makanan datangnya di segmen 4. Jangan di segmen 2, jangan di segmen 3. Ini tengah ngobrol aja. Rea tepung. Ini anjing. Balung, balung, balung Gitu ya keur ngeunah-ngeunahna. Nah. Umak di mana nu paling berkesan? 2020. Oh eta, yang paling berkesan mah di episode 1, Pak. Iya, yang belum pernah nonton di episode 1 ya. Oh. Nonton di episode 1. Itu mah benar-benar natural. Ku menangis. Heeh, itu mah benar-benar natural. Oh, itu harus ditonton episode 1. Fresh, masih fresh. Fresh. Fresh fresh graduate. Hah? Fresh graduate. Siapa udah tadi. Lulus kuliah. Lulus anjing sebutannya riweuhnya sieun. Eta mah anu di episode kahiji mah urang mandi, si ieu mandi. Baju masih kena baju sorangan-sorangan nya. Ya. Heeh, benar. Terus episode 2 baru ada yang masuk segala macamnya. Episode 2 urang ngebahas apa? Oh, sepeda. Ya, Sepeda. ngobrol sepeda. Asep asep. Tapi di antara KB eta naon pencapaian tertinggi ya di episode kahiji. Ya. Kan maneh minang ngawe ka aing. Oh, Sia kudu di episode tadi hiji. Berat rokona. Rokona berat. Ya. Dicor, dicor. Lain. Lain, sia teh ngajapri ka aing. Naon cenah? Sia teh kudu jiga di episode hiji. Heeh. Natural. Teu bisa. Teu bisa. Da eta mah suara hati anjing. Nu dibahas teh. Asa wae euy. Riweuh. Itu ulang deh atuh, ulang deh. Kan efek, efek, efek. Ieu mulai kieu. Ulang itu. Oh. Puk. Ya nggak semua bisa di lagi action Hollywood mah bisa anjing. Ieu digebuk ya. Oh, Keanu Reeves, Keanu Reeves, hey. Hey, Keanu Reeves apa? John Wick, John Wick. Mang, mang, digebuk ka dieu nya? Ka dieu sirahna. Moal bisa mana? Di kehidupan nu asli. Nu ngaranna gelut mah nya, moal mungkin terarah. Ditunggul jo, puk jo gitu moal. Terus kumaha? Tunggul, cet, kan nyingcet. Terus? Ya. Ya nyingcet, yo aya deui, cet ka dieu, yo aya deui gitu. Oh, paku paku. Sia mah ya teh nonton drama Kumbara. Saur sepuh. Oh, saur sepuh. Aing mah mau ditonjok ieu. Sia saha goblok. Gitu kan. Kieu digigit tah, digigit. Tolol. Oh. Lain, Mang. Lain oh gitu. Wah, wah. Melok ka jero. Asup lu nanti. Geus lah, geus aja. Atau mah beres-beresnya. Tapi kelakar. Akhirnya inget kene 2020 teh. Ayanan kan teh demonstrasi demonstrasi. Oh, eta. Eta rudet, eta rudet. Dago, dago. Da nu biasana boga, yes. Nu biasana boga ieu, boga kahayangnya. Ieu, ieu atuh. Ieu. Dong, dong, Oh, dong, dong, petasan, petasan. Ngawea ka aing, "Din, di mana?" Lain nu pas nu pas dong, dong, dong. Petasan, petasan. Rek teh naon cing? Naon? Main skateboard. Oh, oh, di dago. Da sih ieu anjing hayang sih saacana ngaweah heula ka urang, ka waslap heula. Botak di mana? Anjing di dago saya. Oh, aing tadinya urang nyieun konten nu kerusuhan. Oh, anjing udah cai anjing. Ti luhur ti simpang dago leumpang anjing nya. Nepikeun ka pom bensin tah nu dihandap tah anjing. Aya kuprak, kuprak, kuprak anjing ieu mah rusuh. Ieu mah rusuh. Odot. Lain eta mah nu main skateboard. Anjing goblok. Sugan aing petasan anjingnya kerusuhan. Polisi ya yang diwawancara. Datang ke bapak-bapak polisinya. Oh, polisi diwawancara. Diwawancara kumaha? Ya, Pak. Lain wawancara. Wawancari. Wawancari. Izin Pak, selamat malam. Oh, malam Dek, ada apa? Ini kita mau wawancara. Oh, maaf Dek, tidak bisa cenah. Wawancara. Bukan kewajiban kita dan bukan hak kita. Betul. Wawancara harus dengan ini cenah. Dengan Bapak. Bapak. Bapak saya. Wartawan. Terus terus terus. Terus akhirnya gagal. Akhirnya dipoto. Oh, di mobil, di mobil. Foto, foto kayak bijilkeun nya fotonya. Heeh. Pokoknya kieu, pokoknya kieu. Pokoknya begini, pakai bahasa Indonesia ya, biar semua tahu. Kalian harus nonton dari episode 1 ya sampai besok. Ya sampai besok ya. Nah, nonton itu pencapaian kita di tahun 2020. Betul? Ya. Jadi 2020 selamat tinggal. Saya sudah meninggalkan 2020. Anjing. Jangan ditinggalin itu aku. 2020 anjing tahunnya udah tinggalkeun. Oh, tahun. Sebenarnya iya. Itu anyar meniti karir, Bor. Ya. Ini namanya baru menitir karir. Semua susah, senang, jerih payah, kita harus merasakan semuanya. Itu. Karena orang lagi kudu proses. Iya. Ya. Sangeuna nyaran deh, heh. Tah itu. Ya udah tuh. Bye bye 2020. Terima kasih buat Heimo. Thank you buat sponsor Heimo. Terima kasih buat Local Hero. Local Hero. Terima kasih buat ini apa namanya? Nikolindo. Nikolindo. Terus apa lagi? MLD udah support. MLD support. Asbak. Asbak. Dan lain-lain. Itu. Rokoknya bahaya batu nu anyar da ieu mah kan testu. Terus terima kasih juga buat para narasumber-narasumber gitu. Anjing diberi dua rokok. Oh. Terus, hey. Ada Alien Junk Food, ada Ricky Sastra, Road Type Riot, ada Sada Keling, Bisma, Bisma. Sih karena itu? Kevlar. Kevlar Motorsport. Yes, thank you tuh Yunamu. Yunamu, ada Warung Budi. Terus sama ini apa? Warung Kuring. Warung Kuring. Lokal Hero. Lokal Hero Dago Simpang. Yes. Ada Loji Tuir. Loji Tuir. Ada Loji Tuir eta aja nya. Eta tempat di mana kita dilahirkan. Ya, eta mah ke mimiti. Nya masuk. Tempat kita dilahirkan. Buuk, Frederickson, yes. Parto Junior, betul, Indri Barbie, 25 Official, terus sama siapa? Ayusi. Ayusi. Terus para pelaku-pelaku pekerja malam. Betul. Anjing dibahas goblok. Aing mah eta mah euy namanya. Nu terhiang-hiang ti aing. Hiji deui aya detik naon? Hah? Anu gratis deh. Oh, Lucky Square. Bukaaja.com. Bukaaja.com, ya benar, bukaaja.com. Kita sempat kolaps dengan bukaaja.com di Lucky Square. Diberi tempat juga dan diberi event. Diberi event, diberi tempat, yeah. Diberi equipment. Yes. Yang tidak sesuai dengan yin yang equipmentnya. Kita mah begini we lah, diberi nu canggih teuing teh. Soa, soa, soa. Diberi gitu teh kampring aja. Kampring, kabeh dipencet. Dipencetan kabeh, nu tepuk tangan, oh. Terus seserian, wah ini mah kampring. Pokoknya gini lah, kita akan memberikan suguhan-suguhan yang terbaru ya, ya di tahun 2021. Kolaborasi-kolaborasi lagi. Kolaborasi-kolaborasi yang lebih terbaik lagi. Lebih well. Lebih well lagi, lebih oh terbaks. Terbaks. Bakal aya live mah. Aya. Live streaming. Nanti ketika tujuan kita tercapai. Bukan. Detik deui. Bukan. Bukan tujuan yang tercapai. Live streaming itu butuh kuota. Heeh, matakan kudu tujuan heula tercapai. Belum. Kita butuh ini provider yang mau mendukung kita buat acara ini. Oh iya, nanti iya, kita bikin live streaming. Iya. Soalnya beberapa kali taping, audiens loba ya, jadi lebar kalau nggak di live kan, live karena banyak yang menanya ya, ya. Di komentar kolom YouTube, komentar di apa Instagram ya, DM, Instagram DM segala macam. Kapan live, eta nu jadi beban tuh. Iya, harusnya pakai baju abu-abu. Hey, hey, 1 menit. Jadi selamat datang nanti di 2021. 2021 Fresh of Yin Fresh Yang of Yin Yang Channel. Bumpernya, mukanya, muka mau pukulannya. Nya ganti eta non tampilan teh naon bahasana, Pak? Bumper. Bumper. Tapi visualnya berubah. Ya, saya udah ngambil ahli penelitian bumper. Udah sih angger udah. Aing teh yakin 2002 ini sehat. Aing teh yakin nih sehat dot. Aing teh yakin. 2021 semoga kita jaya. Enjoy. Jaya. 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 Jaya apa? Jaya abadi. Apotek. Apotek atau dua batu siapa disebut deui. Pokoknya jaya buat dapur kita masing-masing ya. Oh, pokok 2021 sehari nanti diungkap. Sari. Ah, siapa anjing? Baiklah, diungkapnya diangkat ya. Bor. Sari nanti ada jawaban tentang siapa itu Sari yang sebenarnya. Bahwa Sari Sari itu harus terungkap, Bor, biar aing nyaho. Kan kamu yang geus rapat, aing geus tarik, cicing heula. Bahe. Rapat geus tarik sugan teh jeung eta, teu bisa. Jeung Sari. Itu Sari nu itu, nu di itu nu Deu, teu bisa rudet kudu Herbalife sebenarnya. Heeh. Oh, rudet. Geus lah, pokoknya Sari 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 tem. Lain lain. Lain Sari tem. Nanti aja lihat di 2021. Kita ngelahirin juga kolaborasi teh, Bor. Oh iya, beberapa ini beberapa podcast-podcast yeah. Yang merapat kepada kita. Iya. Yeah. Sia lah. Siapa telat mana nyawa ka aingna. Iya, iya. Ah, diguyur wae. Telat. Ya guys, pokoknya mah demi keselarasan ya. Sudah.